Dasaran heula. Bikin kayak pantang gitu. Udah hari bakulut masih gak apik tadi nage. Mana? Orang nganinggur kayak duaan di luhur yang si Dadi. Gak tadi nage orang nage jeng bakulut. Jadi ngomong tahan teh. Orang nge naik. Jadi ntar nilukan wungkul teh. Jadi diajar. Diajar teh. Bari langsung praktek. Jadi iwar berkahartinya kan? Kaharti. Ngomong kudu bae kana suluhan naon ge? Sarekan. Sarekan ngomong kudu bae kana suluhan teh wa. Ada Kang Erot guys. Wah. Kita ngerian. Oh. Ieu mah langsung dibahayakeun mah budal ka dia. Jadi lamun teu saeutik-saeutik mah budal. Budal. Dikir jadi koneng. Oh, lamun putar kiri jadi koneng kan? Jadi bisa robah warna. Robah ya bukan tadi mau barang lihat mah hidung. Iya. Kira kayak beda bulan lagi. Jadi kerja makolot mah diduga itu tuh kata teh diduga teh di kana caikeun di kana koloteuna teh sok di kana caikeun heula di kana ari mah oh sok kerja jama kolot tapi aya nu ku perasaan mah aya geus masa kolot mah sateuna teh